Kelas tilu kelas tilu awe lalaki baca coba usaha we wakilan istri poek lampu poek banget. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Awwalu ma yajibu ala kulli muslimin i'tiqadu ma'na syahadataini wa tasmimu qalbihi alaihi. Biasana lamun anu kakara cerut ka alam dunia mah ceuk paribasana budak kamari sore pasti nu jadi percontohan teh saluhureuna teu nyaho lanceukna teu nyaho seniorna teu nyaho ibu ramana nu penting nu saluhureun anjeunna pasti dijadikeun contoh bade tina paripola, bade tina ucapan atanapi kegiatan naon bae anu katingal ku maranehanana barudak leutik. Contona sapertikeun penting eta ngabandungan budak bocil keur ngaji hayang ngompol meureun budak teh nya hayang ngompol kan aya lalaki mah wesena kitu nya teu kuat ngompol lain rek ngompol rek wudu aya nu ngompol kitu rek wudu aya nu ngompol ngaranna ge budak. Hari pas asup mah biasa wudu biasa. Teh sugan teh moal ceplos nyarita abong budak teh polos. Tadi lagi wudu ke WC. Pas ke dalam ada si mang lagi pipis. Itunya besar. Aduh. Tugatnya malih asli eta lain jejeungan urang. Nyebut itunya besar teh ceuk budak. Atuh seserian kabeh budak nu ngaji teh. Jeung awewe benar. Untung teu apaleun kana ngaran ente sia. Lamun apaleun kana ngaran anu ngompolna pasti disebutkeun ngaran.
Ting lamun si Ilham itu can ngomong. Si Dani gitu. Itunya besar usaha. Kade mantap ya kade. Ulah payuneun murang kali. Dina badena ge berenang gok ulah berenang. Ting lamun bari nagog si budakna nongman. Ieu mah pas asup da ngobrolna ge pas asup ka WC ada si Mang lagi pipis itunya besar. Aduh Gusti. Coba lamun KWW ek nyebut itunya rek kumaha eta. Alhamdulillahirabbil alamin. Kadeda sagala rupa ge direkam deui ku budak leutik. Mentak tembongkeuna nareukeun budak manu halus we. Tukangna nu leuwih halus gitu. Setelah mengawali dengan basmalah, kemudian sang penyusun Safinatus Shalah yang disyarahi dengan surah Munajat. Musannif kita melanjutkan dengan pembacaan hamdalah disertai dengan sholawat dan salam kepada baginda Nabi. Ini disebutnya ibtidah majazi. Setiap mengawali perbuatan atau kemarin disebutkan dalam kajian Ayyuhal Walad, setiap perbuatan yang dianggap baik oleh hukum syara Islam sudah semestinya kita mengawali pertama dengan bacaan basmalah. Kemudian setelahnya dilanjutkan dengan pembacaan hamdalah, sholawat dan salam kepada baginda Nabi. Bahkan kemarin telah disampaikan bukan hanya sebagai muqaddimah secara lisan. Tulisan bismillah, tulisan hamdalah beserta tulisan sholawat apabila dituliskan dalam buku catatan kalian ataupun kitab yang dipegang, selagi tulisan tersebut ada dalam kitab tersebut, maka pada waktu itu pula malaikat tidak pernah akan berhenti untuk memintakan ampunan kepada orang yang menuliskan basmalah, hamdalah dan sholawat tersebut. Berlandaskan sabda Nabi tersebut, setiap musannifil kutub dalam kajian kitab apapun mesti diawali dengan basmalah, hamdalah, sholawat dan salam. Tos kantenan ieu diseratna oge kamari teh kamari mah ieu nanya tahun kelahiran Nawawinya pupusna eta upami tingali tina usia pupusna we berarti bisa diperkirakeun usia kitab ieu geus sabaraha puluh tahun, geus sabaraha ratus tahun gitu. Sampai sekarang hampir di setiap pondok pesantren kajian fikih Sulam Munajat atau matan Safinatus Shalah masih dikaji. Tulisanna oge jelas, keur ditulis kemudian dikaji ku orang lain, dikaji ku berbagai santri. Musannif kitab mah bagja menyusun kitab, bahagia
Pertama, karena telah menuliskan basmalah, hamdalah, sholawat dan salam, yang mana pahala bagi orang yang menuliskannya sudah disebutkan tadi. Malaikat tidak akan pernah berhenti untuk memintakan ampun kepada orang yang menuliskan basmalah, hamdalah, sholawat dan salam kepada baginda Nabi, selagi tulisan tersebut ada dalam kitabnya, ada dalam bukunya. Hiji eta, kaduana ilmuna dialap manfaat ku urang, dikaji ku setiap santri nu aya di pasantren. Double bonusna keur musonib mah. Ta urang ameh katepaan sok sanaos dina setiap kitab aya seratan basmalah, hamdalah, sholawat sareng salam, teu aya lepatna jeung memang saena sapertos kitu ku urang diserat deui secara manual ku pena urang masing-masing. Bismillahirrahmanirrahim, kemudian hamdalah minimal alhamdulillah atau nabi alhamdulillahirabbil alamin, dilanjutkeun nyeratkeun sholawat sareng salam ka nabi kulawargi sareng para sahabat. Eta perihal tulisan hamdalah. Bahkan salah satu ciri setiap doa hamba yang mendekati untuk diijabah oleh Allah, deket karena ijabah doana. Ciri nate setiap doana diawali ku muji ka Allah, sabadana maos sholawat. Bismillahirrahmanirrahim, memeh namprakeun pananganna tuluy dina ngadoana, mimitian heula ku hamdalah nu masyhur di urang sok dibaca mah alhamdulillahirabbil alamin, hamdas syakirin, hamdan naimin sareng anu sanesna. Kemudian sabada muji maos sholawat, bebas sholawat sareng salam ka baginda Nabi bade kalimah lafadna kumaha bae mah, nu penting maksudna maos sholawat sareng salam ka Nabi. Itu salah satu ciri doa yang tidak terhalang ijabahnya dengan apapun. Kemudian di akhir doanya pun demikian, diakhiri dengan sholawat dan salam. Mantap kurang di mana ngadoa dengan ditungtungan wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil. Wassalamun alal mursalin itu adalah salah satu kalimat membacakan salam kepada baginda Nabi. Walhamdulillahi rabbil alamin itu sudah jelas kita melapatkan memuji Allah melalui kalimat hamdalah. Jadi ulah ayeuna dina doa wungkul, tapi setiap kullu amrin dzibalin, setiap perbuatan yang dianggap bagus menurut hukum syarak, menurut Islam, mesti diawali dengan basmalah. Dalam mukadimah kitab Uqudul Ijaz ada salah satu hikayat salah seorang perempuan yang tergolong kekasih Allah, waliullah. Jadi waliullah mah aya di golongan istri. Upami nabi mah moal aya di golongan istri, sadayana pamegah. Janten pangluhur-luhur na pangkat seorang istri unggul nepi ka waliullah, termasuk para sahabat di kalangan istri, kemudian para rawi hadis sapertoskeun garwa nabi eta dugi ka pangkat wali. Teu aya nu diangkat janten nabi ari ti istri mah. Tadina kitab Uqudul Ijaz dina muqaddimahna aya hikayat perihal perempuan yang senantiasa mendawamkan membaca basmalah. Suatu ketika perempuan tersebut dititipi dompet, mun urang mah dompetnya wadah duit. Mun ayeuna nama dompet
dititipin dompet oleh suaminya. Maksud suami menitipkan dompet tersebut ingin mengetes kenapa istriku selalu mendawamkan, membiasakan membacakan basmalah di setiap pekerjaan rumahnya. Begitu nampak dompetna maca bismillah. Ayeuna rek nunda dompetna kana lomari maca bismillah deui. Kantenan ari kegiatan sadinten melayani seorang suami masuk disarankan ku bismillah wae. Diuji kan ku carogena sapanasaran mun urang mun asa panasaran kanu jadi pamajikan asa hayu we maca bismillah unggal rek ngalengkah teh unggal rek usik teh. Sehingga ketika dompet tersebut ditaruh di dalam lemari di bawah pakaian didempetkeun kitu mun urang mah diselapkeun dina handapeun anggean si dompet nanti. Ternyata suami tersebut mengetahui di mana dompet tersebut disimpan. Setelah istrinya menyimpan rapih dan rapat terhadap dompet tersebut, kemudian si sang suami mengintip sehingga beliau tahu di mana ditaruh dompet tersebut. Setelahnya istrinya keluar dari kamarnya sedang mengerjakan pekerjaan rumah yang lain, keur masak di dapur mun urang. Rek dijailan, rek dibawa dompet. Padahal dompetna teh nu manehanana kitu. Ngan dititipkeun ka bojona hoyong disimpen satadina. Dicandak deui ku carogena teh. Dibawa oleh suaminya kembali, kemudian dibawa keluar rumah. Nah, ketika kembali lagi ke rumah, ketika suaminya di luar rumah, ternyata si dompet tersebut tidak dikembalikan ke lemari tersebut, justru malah dilemparkan ke dalam sungai. Mudi urang mah sumur ngaranna bi'run. Setelahnya dilemparkan, suaminya pulang ke rumah maksud menanyakan dompet tersebut, padahal dialungkeun ka mana? Ka sumur, dites kitu ku salakina. Hayang apal kedah maca wae bismillah pamajikan dompetna ku urang dialungkeun ka sumur. Ketika kembali ke rumah menanyakan dompet tersebut kepada istrinya, "Nyi, di mana dompet akang disimpan ku nyai nembe? Akang menuju peryogi artos bade meser sesepen, bade meser rokok." Tadi dimulai nampak ti salakina dompet nu rek disimpen teh anjeunna maca bismillah. Rek muka pantolo mari bismillah, komo ari rek nyimpen dompet nama bismillah deui. Oh, tadi keur ngaji. Bapak Haji Lim. Rek muka pantolo mari bismillah. Sebelum melihat dompet tersebut, Allah mengutus sosok malaikat untuk mengambil dompet yang dibuang suaminya di dalam sumur, dikembalikan ke tempat semula. Sehingga ketika sang istri mengangkat pakaian
Kemudian maksud mengambil dompet tersebut, ternyata dompet tersebut sudah berada di tempat asal. Tadina di mana? Dina lomari, dicopot ku salakina, diasupkeun kana pas nalika ditanyakeun ternyata dompet geus aya deui di mana. Nah, eta salah sawios sosok seorang istri anu ngengingkeun barokah tina dawam bismillahirrahmanirrahim. Kemudian naon maksud alhamdu di dieu? Alhamdu sok di hartosan ku urang mah sadaya jenis puji. Atanapi upami dina bahasa Indonesia mah segala puji. Berarti bahasana upami segala atau sadayana jenis puji ada pembagian puji eusina nutos masyhur qadimun li qadimin qadimun li hadisi hadisun li qadimin hadisun li hadisi. Puji Allah apapun jenis puji, baik qadimun li qadimin ataupun puji Allah kepada makhluknya, pun demikian puji makhluk kepada Allah, puji makhluk kepada sesama makhluk, semuanya mesti dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga ketika kita mendapat pujian, apa yang harus kita laksanakan? Kita teladani apa yang telah dilakukan Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Justru beliau ketika mendapatkan pujian dari orang lain, seraya beliau berdoa mengembalikan puji tersebut langsung kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Atuh minimal orang di mana dipuji atau menang nikmati Allah teh lisan ngucapkeun alhamdulillah. Teu aya deui nu ngagaduhan puji wungkul Gusti Allah. Mantap di logatanana sadaya jenis puji. Bahkan sok aya anu nambahan sadayana jenis puji anu opat. Sok dilengkapan kitu wae mangga kesawios. Jadi di mana aya batur nu muji anu ngaranna hadisun li hadisin, puji antar makhluk mesti dan wajib dikembalikan kepada Allah. Tidak ada yang berhak atas pujian tersebut. Walaupun memang memuji atas apa yang nampak dia lihat, contoh katingali manehna teh geulis atawa kasep da memang geulis jeung kasep dipuji teh asa pantes, tapi nu boga kasep jeung nu boga geulis teu berhak pikeun ngabogaan puji eta. Nu dipujina wajib ngembalikeun deui puji eta ka Gusti Allah. Lisan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin artinya memuji secara lisan atau bersyukur secara lisan. Kemudian dibarengi dengan hati menerima atas apa yang telah dikaruniakan Allah kepada kita. Itu namanya syukur bil jinan, dengan hati. Yang ketiga ada yang namanya syukur bil arkan, dengan panca indera, dengan anggota badan. Bagaimana lisan mengucapkan alhamdulillah, hati menerima atas apa karunia Allah, kemudian anggota badan
digerakkan, ditasorupkan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu namanya bersyukur secara sempurna. Sehingga dalam ayat Al-Quran la azidannakum, pembalasan baik atau pahala yang diberikan oleh Allah bagi orang-orang yang bersyukur itu akan ditambahkan kenikmatan yang dikaruniakan kepada manusia tersebut. Tentunya apabila manusia tersebut bersyukur secara sempurna. Hiji lisan mengucapkan alhamdulillah, hate nampi karunia Allah, anggahota badan digerakkan, ditasorupkan pikeun ibadah. Nu kitu ngaranna syukur bil lisan, syukur bil jinan, syukur bil arkan. Rabbil alamina, makna Rabb di sana yang menciptakan, dan yang merawatnya. Jadi lain wungkul nyeuna sapertoskeun urang. Manusia, seluruh manusia yang berada di muka bumi itu ada dalam makna Rabbil alamin. Allah tidak hanya menciptakan tapi juga memberikan rezeki, kemudian merawat kita senantiasa setiap waktu. Itu makna Rabb. Jadi bukan hanya menciptakan tapi juga merawat. Lain wungkul nyiptakeun tapi jeung ngurus. Urang mah ngalogatanana Rabbil alamina bahasana sok anu ngurus sadaya alam. Lain wungkul ayeuna nyiptakeun. Sok aya deui nu ngalogatana Rabbil alamina nu mangeranan sadaya alam mangga teu lepat eta oge. Sami. Itu mana Rabb. Kemudian wassalatu wassalamu wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Sholawat dan salam dihaturkan hanya untuk baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, para sahabat dan seluruh umatnya. Dina perihal as-sholatu sok dilogatan kurang rahmah. Kalau kata as-sholatu, kalimah as-sholatu dihubungkan dengan Allah namanya rahmat. Ketika dihubungkan dengan malaikat itu namanya istighfar. Ketika dihubungkan dengan manusia seperti kita itu namanya doa. Jadi kade ulah salah ngalogatan. Sabab aya makna as-sholat rahmat, aya istighfar, aya doa. Sapertikeun urang maoskeun sholawat diaoskeun ku urang berarti urang teh keur maoskeun naon? Doa. Kemudian dina berbagai hadis ayeuna malaikat bakal ngarohmat. Contoh sapertikeun sayap-sayap para malaikat. Sapali sifatan malaikat teh dina Sarah Riyadul Badi'ah diuningakeun bahwa marantena ngagaduhan sayap.
Nah, sayap-sayap para malaikat itu menjadi pelindung bagi setiap orang yang senantiasa setia menuntut ilmu agama seperti urang gitu. Nu aya di pasantren tiap waktu berang penting ngaji karena ilmu agama, tak urang teh ayeuna dilindungi ku sayap-sayap malaikat. Bahkan ketika orang sedang berada di majelis ilmu, majelis zikir dan majelis sholawat, di mana majelis tersebut dibacakan ayat suci Al-Quran, kemudian zikir dan sholawat atas Nabi, maka pada waktu itu pula rahmat malaikat turun kepada orang yang berada di majelis tersebut. Maksud rahmat tersebut malaikat nyuhunkeun hapunten pikeun jalmi anu aya di majelis ilmu salagi eta majelis teu acan dibubarkeun. Salamina pangistighfaranankeun keur urang eta namina as-shalah upami dihubungkeun sareng para malaikat. Atanapi contoh deui dina hadis anu sanes, siapa orang yang mengasihi makhluk yang berada di dunia maka akan mendapatkan rahmat dari makhluk yang berada di langit. Manana kumaha sajalma anu mika deudeuh mika asih ka makhluk nu aya di bumi lain wungkul jalma termasuk sato jeung tanaman oge, maka jalma nu saperti kitu bakal dipikanya dipika deudeuh ku makhluk nu aya di langit tegasna para malaikat. Manana urang bakal disuhunkeun hapunten ku malaikat ka Allah kanggo urang. Eta upami dihubungkeunana sareng para malaikat. Ari ti Allah matangtos rahmat nu dipaparinkeun ka makhlukna termasuk ka baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Makna ali dina sulamun najat disarahan wa ala alihi di sisi teh ae atba'ihi walau asot musotan. Ku kata ali hiji nu kacandak teh atba'ihi. Naon atba teh saha? Pirang-pirang anu turut. Ari atba teh tina tabiun. Dina bab jurmiyah geuningan ayat tawabe. Ari tawabe teh jamak tina tabiun anu turut. Nah atap taukid badal teh teh kan ngaranna naon? Tawabe. Saeta teh tawabe teh jamak dina mufrad lapat tabiun hartosna anu turut. Atanapi ieu jamakna atba'ihi, pirang-pirang anu turut ka Nabi. Itu termasuk ali di dieu. Saur sulamun najat walau usotan akan sok sanajan tukang doraka usoh teh kacandak ku kecap ali usotan sok sanajan anu doraka. Paingan aya anu ngadugikeun salah sawios ibadah lisan nu bakal ditampi ku Allah sok sanajan kaluar ti jalmi anu tukang maksiat teh ceuk paribasana tukang tarok, tukang mabok, tukang tarok, tukang mukakeun liang dina jero anrok. Ketika manehanana maca kana kalimah eta bakal ditampi ku Allah. Naon baosanana? Maca sholawat. Mantap di dieu alina walau mussota sok sanajan anu doraka. Mantap sing rajin maca sholawatna. Lain sholawat anu
ulah erek waktu sholat kumpul deh gitu. Erek anu sholawat Jibril numbabari sallallahu alaihi Muhammad mangga bade sholawat kamilah anu panjang daresep mangga bade sholawat Ibrahimiyah nu sok diaos dina tasyahud akhir mangga bebas. Bisa jadi eta nu nyalametkeun urang teh buat teuing malain tina ibadah urang tina aosan sholawat urang. Wa ala alihi ay atba'ihi walau musfata. Kemudian aya deui nu ngamanaan alihi dinya teh aya nu makom qarib aya nu makom ba'id. Sama makom qarib jelas eta mah atuh anu ayeuna turunan Nabi. Makom ba'id mah aya deui nu nyebat makom doa termasuk urang sebagai umatna disebatna makom ba'id atau Nabi makom doa. Wa ala alihi wa ashabihi. Kemudian setelah membaca sholawat kepada baginda Nabi, keluarga diteruskan dengan dihaturkan kepada para sahabat Nabi. Kemudian siapa dan apa yang disebut sahabat? Aya disarahan di didinya. Wassahabi nyali man laqo an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam ba'dan nubuwati mu'minan fi hali hayati kullin fil ardi walau sa'atan wa ghairu mumayyiz. Yang dinamakan sahabat yang masuk kategori sahabat itu man laqo. Laqo itu bertemu, tepung, panggih. Bertemu dengan baginda Nabi ba'da nubuwati setelah Nabi diangkat menjadi nabi. Kemudian kategori apalagi mukminan, orang tersebut yang bertemu dengan Nabi harus dalam keadaan iman. Fi hali hayati kullin dina tingkah hirup salami maksana tikawit anjeunna pendak sareng Nabi sabada nubuwah dugi kapupusna aya dina kaayaan iman ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walau sa'atan sok sanajan pendakna sakedap saat sakedap wa ghairu mumayyid jeung sanajan pendakna can hidang sikakan gitu. Lamun nu can hidang kumaha imana tapi nya ayo sia di awal tadi aya lapad mu'minan tapi katungtungna aya goer mumayyiz. Aya goer mumayyiz kumaha imanna sok? Piraku musonib salah mere patokan? Mikir. Ongko tadi kudu kumaha? Mu'minan tapi katungtungna aya naon? Goer kitu nu can hideung geus apa kana iman? PR wa ashabihi wassahabi tajanten simpulna eta nami nu dinamian sahabat teh jalmi anu pernah pendak sareng Nabi dina sabada Nabi diangkat janten Nabi kaayaan dina iman ka Nabi seluruh hidupna sok sanaos pendakna sakedap kata Nabi jalmina goer mumayyiz ajmaina sanes wungkul ka para sahabat ka para
ali kulawargi termasuk ajmain didinya teh naukidan kana lapad ali sareng ashab takkidun li alihi wa li ashabihi ari lapad ajmain eta naukidan kana lapad ali kana lapad ashab seluruh nu termasuk ali seluruh nu termasuk ashab dikiatan ku kalimah ku lapad ajmain sadayana pamugi kabalateran ku sholawat sareng salam beun beres eta muqaddimah basmalah hamdalah maos sholawat sareng salam masuk ayeuna kana eusi kitab awaluma yajibu ala kulli muslimin i'tiqadu ma'na syahadataini wa tasmimu qalbi alaihi. Pertama, kewajiban bagi setiap muslim lain peda ngaranna muslim setiap muslim orang yang beragama Islam apa yang diwajibkan i'tiqadu makna syahadataini mengiktikankan meyakinkan mengakui dan menerima kepada makna syahadatain makna dua kalimat syahadat bahkan wa tasmimu qalbi alaihi tasmim qalbi teh dina kajian ilmu usuluddin aya nu disebut iddian sareng qabul dina majmuatul aqidah dina aya iddian sareng ngaku jeung narima eta ngaranna tasmim ngamistikeun ngaku Allah pangeran abdi ngaku Kangjeng Nabi Muhammad utusan Allah sareng penutup sadaya nabi sanes ngaku wungkul tapi kudu qabul naon ari qabul teh narima raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa bil qur'ani imana wa bil minina ikhwan wa bil ka'bati raditu Gusti Allah Rabban ngaku jeung narima ku hate kana makna syahadatain mana kitu nu wajib diitikadkeun atanapi nu termasuk makna syahadatain teh mana lajengkeun ngalonggarna
Wa makna asyhadu alla ilaha illallah tayyan wajib ditekankeun makna asyhadu alla ilaha illallah sareng makna asyhadu anna muhammadar rasulullah. Hiji asyhadu alla ilaha illallah ari makna kalimat asyhadu alla ilaha illallah. A'lamu eta uninga abdi wa a'taqidu sareng nekadkeun abdi biqalbi kalawan nganggo manah abdi wa ubayyinu jeung ngajelaskeun abdi li ghairi pikeun lian abdi an kana sayaktosna kalakuan sareng tingkah la ma'buda eta teu aya nu wajib diibadahan anu hak ditaati parentah sareng laranganan. La ma'buda eta teu aya deui nu wajib diibadahan nu hak ditaati parentah sareng laranganana bihaqqin kalawan sanyatana sabenerna fil wujudi dina ayatna illallahu angin Gusti Allah wa annahu sareng sayaktosna Allah ghaniyun eta anu maha sugih amma jauh sanes jauh amma sugih tina perkara siwahu anu salian ti Allah. Muftaqarun mubtakirun anu butuh ilaihi ka Gusti Allah naon kullu ma setiap perkara ada nu ngalianan ieu mah hu ka Gusti Allah mutasipun anu kapersipatan bikulli kamalin ku setiap sifat kesempurnaan munazzahun anu dibersihkeun an kulli nafsin tina setiap sifat kakirangan wa ma jeung bersih tina perkara khutira anu dikerentekeun kerentek hate anu dikerentekeun ieu mah bil bali ku hate lam yatakhid nyiptakeun Allah sohibatan kana rencan wala waladan sareng teu aya putra teu gaduh putra wala yumasilu jeung teu aya nu nyarupaan bizatihi dina zat Allah wa sifatihi sareng pirang-pirang sifat Allah wa af'alihi sareng pirang-pirang damalna Allah wa makna asyhadu an la ilaha illallah adapun makna asyhadu an la ilaha illallah a'lamu yaitu mengetahui aku mengetahui wa ataqidu dan aku mengiktikadkan biqalbi dengan hatiku
wa ubayyinu dan menjelaskan ligoiri kepada orang lain Allah ma'buda bahwasannya tidak ada yang wajib diibadahi kalawan bihakin naonnya kelawan bihakin dengan haknya bil wujudi dalam adanya illallahu kecuali Allah wa annahu dan sesungguhnya Allah Ghaniyun yaitu yang maha kaya raya amma dari perkara siwahu kecuali Allah muftakirun ilaihi kullu ma ada yang membutuhkan kepada Allah itu setiap perkara selain Allah mutasifun bikulli kamalin mutasifun Allah yang mempunyai sifat bikulli kamalin setiap sifat kesempurnaan munazzahun Allah dibersihkan an kulli naqsin dari setiap sifat kekurangan wama dan dibersihkan dari perkara khutiro naon keretek suara hati naonnya keretek teh wamai dan perkara kutiro yang dibisikkan bilbali dengan hati lam yattakhid sohibatan Allah tidak membutuhkan sahabat teman waladan Allah juga tidak membutuhkan anak wala yumasilu bidatihi Allah tidak ada wala yumasilu bidatihi wasifati wapali ahadan tadi teh ahadannya kalewat ahadan kahiji jalma oge kahiji makhluk oge wala yumasilu Allah tidak menyerupai baik datnya sifatnya ataupun afalnya ahadan kepada sesuatu soal slogannya Kelas 2 baca kelas 2 awal laki. Oh, laki.
Yumasilu penyarupaan Allah bidatihi Bismillahirrahmanirrahim. Tadi wajib kepada setiap muslim mengiktikadkan makna syahadatain. Kemudian perlu diketahui apa itu makna syahadatain. Apa yang wajib diiktikadkan tersebut? Yaitu pertama a'lamu, kita wajib mengetahui apa yang diketahui yang terkandung dalam asyhadu alla ilaha. Naon terkandung dina asyhadu alla ilaha illallah namina akidah uluhiyah. 20 anu wajib di Allah, 20 anu moal di Allah, hiji jadi jumlah 40 tapi kandinya heula kakara asyhadu an la ilaha illallah. Mana nu wajib di Allah teh? Wujud sifat nu wajib sareng anu mustahil di Gusti Allah. Nu wajibna 20, nu mustahilna oge 2. Mana nu wenangna? Fi'lu kulli mungkinin aw tarkuhu, midamal setiap anu mungkinul wujud atanapi tinggal midamal eta isi alam. Wa antaqidu biqalbi, kemudian apa yang diketahui diiktikadkan dalam hati. Iktikadkan setiap sifat yang wajib di Allah, lebih-lebih kita mengetahui setiap dalil dari setiap sifat, baik secara nalar akal disebut dalil akliyah, ataupun dalil secara nakli yang bersumber dari Al-Quran atau Al-Hadis. Contoh nu masyhur we nu babari sifat awal urang terang Allah wajib kasifatan ku sifat wujud, mustahil Allah sifat adam, aya mustahil teu ya nu ngajantenkeun dalil ayana Allah ayana sadaya makhluk eta dalil akli wujudu hadhil
makhlukati. Mana nu ngajantenkeun dalil anu dicandak tina Al-Qur'an atawa Nabi al-hadisna qul marrabbus samawati wal ardi qulillah. Eta contoh ayeuna dalil sifat nu wajib di Allah. Ketika telah mengetahui kemudian tahu dalilnya, maka kita akan lebih dalam mengiktikankan setiap sifat yang wajib di Allah. Beda deui jeung jalma anu tuturut. Apa tuturut? Lain cucurut, nurutan, tuturut hanya mengikuti orang lain disebut iman taklid. Percaya terhadap Allahnya itu hanya mengikuti orang lain tanpa didasari tahu sifatnya, tahu dalilnya, dinamakan iman taklid. Beda lagi dengan orang-orang yang berada dalam majelis ilmu, santri ataupun siapa saja yang mengkaji ilmu tauhid, tahu sifat wajib di Allah, tahu dalilnya, berarti kadar keimanannya bukan lagi iman taklid tapi iman ilmu. Tingkatan kedua iman ilmu, terang karena sifat Allah, oge terang karena dalil. Nah, ketiga ada tingkatan iman ian, apa yang diiktikankan, naon anu ditekankeun ku hate, apal dalilna, kemudian menjadikan daokiyah. Apa itu daokiyah? Diresapi, kemudian direnungi, dirasakeun ku pribadi naon anu ditekankeun gitu. Nu babari ngabahasakeunna Allah teh wajib kasifatan ku sifat kudrat iradah, kakawasaan Allah sareng kersana Allah. Terang dalilna wa huwa ala kulli syai'in qadir. Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Lamun iradah sajabi terang sifatna, terang dalilna, kemudian dirasakan dalam pribadi. Bagaimana cara merasakan? Setiap hembusan napas dihembuskan oleh Allah, setiap langkah kaki dilangkahkan oleh Allah. Urang bisa kuat ngaji sok sanajan bari lelenggutan eta teh usaha ku Allah. Di mana bae rek keur kumaha wae, rek keur jeung saha wae, diresapi sifat ilmuhna Allah. Allah kuningan kana naon rupi nu dilaksanakeun ku urang. Allah oge kuningan naon anu diucapkeun sareng anu dikerentegkeun ku hate urang. Eta namina daokiyah. Sehingga orang yang telah mempunyai daokiyah terhadap sifat-sifat Allah akan jauh dari melaksanakan maksiat kepada Allah. Karena apa? Karena apa yang diiktikankan menjadikan rasa, kemudian beliau takut terhadap sosok, terhadap zat yang menyaksikan kepada zat yang menggerakkan setiap langkahnya, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa ubayyinu li ghairi, montong keur sorangan wungkul bejaan batur, wurukan batur di mana geus apal teh, minimal wurukan diri pribadi urang. Kade kecap ngawurukan teh lain wungkul urang ka batur. Sehingga di mana urang jadi tukang ngawuruk misalkeun teh ngawurukan batur, ayeuna di aula keur loba teh da dihijikeun kelasna kabeh. Kemudian bisi isuk pageto wurukan teh eueuh saurang-urang acan. Tong jauh-jauh diri urang oge wurukaneun keneh. Eta
talar naon anu diketahui ku urang pake heula pikeun ngawurukan pribadi urang. Ketika orang geus bisa ngawurukan pribadi sorangan, pribadi batur oge diwurukanna moal hese. Lamun jalma hayang taat ka urang, urangna kudu taat ka Gusti Allah gitu. Ulah ngimpi hayang diturut ku batur ari urang tara turut mah. Kitu deui dina perihal urang ngajelaskeun pelajaran ka batur wa ubayyinu li ghairi. Masihan piwuruk ka batur minimal urangna kedah ngartos heula. Ari kahartos mah biasana nyampaikeun oge babari. Bakal neangan cara supaya nu diwurukana gampang ngarti. Sok sanajan misalkeun tulisan jurmiah teh panjang qauluhuna teh mimiti al-kalamu nepi ka bab mahfudatil asma teh panjang. Moal mah hisabukeun nu 100 lembar lamun ancak manulisna. Tapi ketika lamun geus kaharti ku otak moal disampaikeun deui 100 lembar buku moal bakal leuwih disederhanakeun kumaha carana ieu anu kandel bisa kaharti ku jalma anu diajarna ku buku nu ipis gitu. Hasil urang teh disederhanakeun pelajaran anu tos kapahang itu leuwih ngagampangkeun kana ngawuru, leuwih ngagampangkeun kana ngarti anu diwuru. Tapi metode setiap orang yang mengajarkan ilmu itu pasti beda-beda karena kapasitas daya nalar bade nu ngawuru bade nu diwurukna oge benten-benten. Allama buddha bihaqqin fil wujudi illallahu wa annahu ghaniyun amma siwahu. Yang perlu kita ketahui kemudian i'tikadkan setelahnya kita mengasih tahu kepada orang lain apa yang diiktikadkan, apa yang diketahui, apa yang harus disampaikan kepada orang lain. Allama Buddha bihaqqin fil wujudi ilallah. Ketahui, i'tikadkan dan sampaikan bahwa tidak ada Tuhan yang wajib disembah kecuali Allah Subhanahu wa ta'ala. 2. Wa annahu ghaniyun amma siwahu. Ketahui, i'tikadkan, sampaikan bahwa Allah maha kaya raya, maha sugih tina setiap perkara, tina setiap makhluk, dari setiap makhluk selain Allah. Kullu ma siwallahu etana mina makhluk, setiap perkara saliyati Gusti Allah. 3. Ketahui, i'tikadkan dan sampaikan mubtakirun ilaihi kullu ma adahu. Setiap makhluk selain Allah eta ngabutuhkeun ka Gusti Allah. 4. Muttasifun bi kulli kamalin. Ketahui, i'tikadkan dan sampaikan bahwa Allah mempunyai sifat kesempurnaan. 5. Munazzahun an kulli nafsin. Ketahui, i'tikadkan dan sampaikan bahwa Allah munazzah, dibersihkan dari setiap sifat kekurangan dan perkara yang dibisikkan oleh hati. Genap 7. Genap lam yattakhid sohibatan wala waladan. Ketahui, i'tikadkan dan sampaikan Allah tidak menciptakan, bahkan tidak membutuhkan kepada teman. Allah juga tidak menciptakan, tidak membutuhkan anak, sebagaimana yang diiktikadkan oleh orang-orang Nasrani, Yahudi
dalam diabadikan dalam Al-Quran bahwa itikad mereka Uzairu binullah, Isa binullah, Nabi Uzair putra Allah, Nabi Isa putra Allah. Nah, itikad orang muslim harus bersih dari itikad seperti itu. 7. Wala yumasilu bidatihi wa sifatihi wa af'alihi ahadan. Ketahui, iktikadkan, kemudian sampaikan bahwa tidak ada yang menyerupai Allah, baik di zat Allah ataupun dalam sifat Allah ataupun dalam setiap pekerjaan Gusti Allah, dina zatna, dina sifatna, dina padamelanana sadayana teu aya anu nyarupaan ka Gusti Allah. Eta 7 poin. A'lamu wa a'taqidu wa ubayyinu li ghairi. Ketahui, i'tikadkan dan sampaikan. Bagian wa makna asyhadu anna Muhammadar Rasulullah wallahu a'lam. Rabbana